Cicing dia orang rek nanya, rek nanya. Sok, sok. Mana pernah ningali cakcak bareuhai? Pernah, Bray. Oh, di mana? Di imah. Mustahil. Allahu Akbar, nah make mustahil. Ya heueuh atuh di mana-mana eueuh cakcak bareuhai. Ih, nya aya atuh. Di mana? Asli di imah. Belah mana? Lah eta make nanya belah mana nya kumaha cakcakna atuh. Aya deket lampu, aya deket pantau. Iya, Ji. Iya, Naon? Anu apal urang cakcak teh aya nu huluna dua, nya buntutna dua, tah eta nu mahal. Komo ieu lamun salah aya nu hae, anjir, ku aing dibayar, Ji. Astagfirullahaladzim, Bray. Euy. Ai dia nanya na kumaha, pernah ningali cakcak bari heuay teu? Heueuh. Nya pernah atuh piraku, can pernah. Can urang mah Ai dirinya saumur-umur ge. Pernah heuay teu? Pernah. Sok mun misalkeun teh pas heuay, aya cakcak di luhur. Oh. Pan eta teh kasebutna teh meureunan nempo cakcak bari heuay. Anjing. Lain kitu, Ji, konsepna Ai masih da urang nanya teh. na kitu nempo cakcak bari heuay nya pernah atuh. Wah edan. Sudah cina teuing, mun kitu cakcak heuay. Lamun sapi urang pernah. Oh, kitu pernah.